Kan ungut-ungutan we hirup teh. Batur mah bala leunghar, meuli mobil, meuli motor, nyeureun imah, urang rek nyeun naon. Ieu ulah hayang ngarawu ku siku dibere harta sehat ge urang geus alhamdulillah. Da sehat teh kudu belang dahar ulah sehat mungkul. Neangan kumaha carana? Neangan ieu oge kadang urang neangan ti suku kulingan cepet teu papanggihan da nu miceun. Izin mah tapi urang mun tanya-tanya di mananya ya pada melan tah eta kanu unggal ngaliwat di mananya Pak ya pada melan kanggo kolot kanggo nini-nini. Suha teh nanyakeun digawe ge kana dieureunkeun suha mah. Oke dieureunkeun. Teuing kumaha eta digawe keur karek 2 poe dieureunkeun digawe sok. Hanya kitunya. Nya teh Manja. dasar lain naon cing milikna meureun kudu sangsara meureun. Can we kenge ku Allah dibere lah. Urang na we asal sabar jeung ikhtiar. Sabar ge da kudu berang dahar. Naon atuh teh? Lain naon-naon ti mana ngalasurungan man hiji? Hiji tah berat atuh. Kabalegan hiji mah ge asa kejo atuh. Sampai teh. Aya mung capek mah aja daog diuk kos inung ka dieu. Aya mah rajeun daek ngalasuru hiji bari amek-amekan. Da diuk nya tah. Hirup teh. Wah naon eta kantong? Cai aus yang kinum kieu teh. Moal duit teu? Teu. Darap-arap moal duit hek moal nah kantong teh moal kopi, moal roti, Terinung. lain ieu mah moal suluh hiji. Da duit teh can aya tuh. Nyata usaha atuh kuli-kuli ngaduk cara batur. Uci ya tinggalikeun. Neangan dahareun urang kulub da ieu aya wadahna mah tah. Atuh teh atuhnya. Neangan ka mana atuh payet aing teh kantong mawa. Neangan heula mah kagok gina ge tah. Namun dikeun karese teh ieu tah. Eta neangan makanan teh. Aing mah. Cuk. Kunaon adat-adatan segala atuh. Rek adat-adatan kumaha da dahareun. Mana dia tuh jadi pengeduaan kitu. Coba mun gugunuk suluh jual ka tukang tahu. Hiji ka teh naon atuh kago. Diukeula ditu sakadeng. Diukeula. Urang mah ngapal maneh poe hampir bolak-balik ka kebon urang. Tangka apa tuh sakitu lobana bayak. Kira aku disesakeun bodongol na hungkul. Itu ngalahin bodogol atau pendul. Pendul na hungkul. Ya nu kieu teh pendul kita purang tilu lain ku si Ucil. Kumaha teh murang. Har, kamari cek Mang Uta ku si Ucil cenah sok dipake ulin. Ada si Uta mah sok ngada-ngada ya mah murang lain ku si Ucil. Si Ucil cesok naik ke tangga apa tuh inek-inekan di marudagan kembangna kieu tingali. Teu bisa naik si Ucil mah da pedang kaput teh gede awak leutik. Meni jiganya. Oh si anu bobogan si Ucil pantesan Jiga peutai. Ieu teh anu kieu teh rengekeun lamun urang dibawa ka jalan, dibawa ngamen, ieu teh mik. Halo, 1 2 3 tes percobaan gitu. Oh, bisa nyanyi beureunya. Bisa ieu teh dijan mik ieu teh. Wah, orang nyobaan nyanyi mah atuh ayeuna. Ayeuna nyanyi, sok Mang Uta nyanyi naon? Sok nyanyi. Mang Uta mah teu bisa nyanyi, bisa Dasar keong racun gitu. Ayo ah. Baru kena sudah ngajak tidur gitu tidur. atuh. Yo, sanu njak tidur saha? Ya mah nyanyi ngalagu. Oh, pae teh kenalan langsung dibawa sare. Atuh kenalan bawa sare mah eta mah lain ngajak tidur kudu molor saterusna eta mah. Aya atuh. Geus eta orang ngarek balik heula sakadang pekan galecak dinya orang lieur Beak. Wah. Ditah nyanyi mah teu balik kalah gituan. Tuh nya cek aing oge. Dasar lalieur anu kitu teh.